Buah heubeul. Pukih. Baheula mah rajana ieu teh. Budak ayeuna mah moal arapaleun. Pukih, jamura, sirsak, gandaria. Jamura nya sirsak, sirsak teh nangka Walanda. Sirsak kan konengnya. Tah nurutan anak uing aku. Ada manoa. Manoa, model manoa. Ai sirsak mah. Sirsak mah koneng, Pak. Leungit. Jika tangkawalan nangkawalana kan koneng buleud. Manoa. Buah buhun. Jadi sebutna teh sirsak modelna manoa. Ah iya gua ningali. Jadi sebutna sirsak. Leubeut nepi ka luhur-luhur, guys. Padahal manoa. Ai sirsak teh mah disebutkeun nangkawalana bisa aya karena nangkawalanda. Ai sirsak mah buleud. Buleud sirsak. Koneng jeung jerona ge henteu bodas. Nah, dari ai di Indonesia mah bahasa Indonesia na nangkawalanda teh sirsak. Heeh. Ai di Sunda mah sok beda wae. Nangkawalanda. Nah, sirsak teh beda wae. Lamun jamura mah nya jiga eta. Jamu Buleudnya jamura mah. Heeh, jiga kesemek. Heeh, jiga kesemek kan ledok jerona. Mun ganaria jiga apa hejo apa hejo, anggur hejo. Ganaria mah. Mi mi mi. Tuluy Mana gandaria zaman ayeuna. Aya. Mi. Dek, mi. Tuluy anu jadi favorit teh baheula teh juwet, juwet. Juwet apa nih juwet? Buahna teh. Juwet jiga matoa, jiga nu tangka irian teh. Harideung. Lamun lamun jamura mah jiga anggur hejo eta mah jiga anggur hideung. Di dinya teh ya. Terus Lain dahar. Terus kabeh dieu na teh arben, eta geus kabeh dieu dahareunna teh arben. Lamun Arben jeung lain kersen aya. Kersen mah beh dieu pisan. Arben. Lamun nu di Ramusa. Indonesia Ramusa. Berry cherry. Iya, Wak. Kayak iya. Aku aya buluan gitu. Ya, iya iya. Berry. Cermot. Cermot. Baheula mah di pirung daing baheula. Nya di jalan teteh sok malah cermot. Jerona teh jiga konyol. Nya. Saha teh anyar. Tuluy lamun anu Kamari ngeunam konyol neng. anu di sisi solokan, 15.500. lamun anu di sisi solokan gedebong. Nah,